Oh, aing bingung amat ieu nya. Ya aing boga duit kos kieu, ieu aduh kumaha nya bopean kabeh ieu. Engka ieu di imah kopi-kopi acan, ieu rokok aya dua deui, ieu kumaha nya. Ah, aing kumaha prakna be datang ka imah mah lah. Ieu aing ieu kopi nepi ieu aya dua deui mah nya moal jadi ka isuk ieu. Alhamdulillah, aing balik ieu maghrib ieu soalnya. Loh. Terus apa? Gak parah hati itu. Sakaya tadi misalnya. Loh. Oh, tidak ada nang gitu. Wah. Aduh, la ilaha illallah, budak kan dahar nya ieu doang. Iya, kan iya. Eh, misalkan nak tahan ibunya doang. Eh, budak dia mah. Ya enggak. La ilaha illallah, budak dahar. Apa amat?